Pete bakar jeung ikan asin mentah. Assalamualaikum Baraya Sunda Galuh Kidul. Jumpa di acara masih botram-botram sembari kulikernya. Selamat pagi wilujeng enjing. Aduh, ya rada jalannya basah-basah. Kita akan ngaliwat di sawah. Hatur nuhun subscribe-nya, salam santun, salam ti Baraya Sunda, salam kawilujengan. Aduh, kita ngaliwat. Alam endah emang geus tandur, cuma sebagianana keur belum dipacul. Biar lambat cenah, asal selamat. Aduh, semangat tatanen, semangat bertani. Laktor-laktor meureun ngaliwet-ngaliwet. Tangeunahna teh ieu euy. Pete bakar jeung ikan asin mentah. Oh, petena lauk pedana dibeuleum. Kena sanguna sangu liwet tah. Mukbang kastrol cenah aslina. Ah, dasar heueuh da lah. Eleh da ai ku resep mah. Tanya. Nah, kenapa? Saya model saya model di rumah itu di liwat. Sok ugal egol wongan asa mana aing. Jajakan itu kan beli buat ikan lapada. Balaga yang pernah ieu moro lauknya di teh lauk teh pedah teh dikit kan biru. Bisa euy ya. Kabita ada teh nya. Solokan leutik abregan lah ku jaring kan ngeunah. Ajarna ieu heula kana sayurkeun. Alusna mah tawes nu gede ti balong. Urang mah eta goreng we cengekna jeung sagalana gerus. Kan teh ngeunah. Raung. Teu urang mah pahit. Asal jeung apa? Orang ieu ke bawah kabeh. Sok teh. Baik. Tuh ada kamari mawa deui dituna kamari teh. Itu teh tanur teh da moal mah nya kudu moal nyabut palacekan meureun. Bisi bisi teu mah nya. Nana. Hah? Eta nu urut kamari. Di urang emang nang aya sekitar 20 bengket mah yang ini. Di mana? Di kebun urang hejo di kebun urang balik. Iya. Ini kemari inget lah urang. Girang belah mana? Tengahan sawah. Di girang ah ka urang we urang. Oh, deket si Kencit. Ini tengahanna. Kebun mah edo. Ai. Oh. Si urang mah. Parena teh ya. Kode. Ah, parenanan siam-siam. Hasil. Ah, siam-siam ah gebaran eta sih hampir siam-siam. Urang siam-siam anu di dinya mah. Kapan cek urang teh cenah cek bejo teh melak parenane bi. Cenah abi mah ayeuna mah anu tereh be cenah nu hawara naon ieu siam-siam. Hah? Siam-siam hawara cek bi teh kok sarua jeung mawarnya. Siam-siam. Siam-siam mah pokona mah ti bukah teh buset hayang kana asak. Gila. Wih, ti bukah. Har cenah lamun perbedaanana jeung mawar teh 10 poe cenah. Atuh lain nu hawara cek nu kitu mah beduh. Bukan urang heueuh. Urang mah da nyirikeun mah nu urang. Iya teh eta liwat. Urang mah mawar nu ieu mah. Aya nu melak ieu sih lah parenanan ge asal alus. Urang mah teu ngaruh. Cuman mun ngagemuk ieu kawetan mah dua kali kan. Ngan kudu diawur lebu heula meureun da maar, meuni maar jangkung we. Terus digemuk nepi ka pakreng. Keuna teh diurus ieu lah mah dipenuhna. Ah bener urang mah. Urang pedut leuh cenah. Acah naon ku ujung cangkangna cara Ujung cangkang mah nini liah ge Iya, pagawean iya. cangkang. Malah beda orang dah 6 bulan putih itu muyang aing teu bebeja ya ka majikan. Eh sarekan mah hade. Urang baheula keur anyar aya HP nih pamajikan Unyil Daryono menoa. Pokona mah milu ngarambe nah aing menajis. Sakedeung-kedeung hayo HP kana HP, sakedeung-kedeung kana HP, tapi ayeuna mah cager. Untung tadi klub kabeh kurang. Heeh ada. Eh petena amisnya. Di klub ge amis ya. Pernah ngora wungkul. Ujung cangkangnya gitu. Bunyi cangkangnya. Yang di hutan mah teh nyarada pengharganya teh. Kalau pada bedan mana kita sasaran mah sekarang urang sekarang. Jadi jangan teh kata miluan nyolong. Foto balik. Kehutanan mah teu nyaho urang. Urang teh ngejaran. Kalau bang, akhirnya aing mah. Ti saha tuh? Yang batu we. Kehutanan di mana tuh? Nah di dinya. Sekarang mana bola Nah, itu mah haneut-haneut keneh. Soalnya nu mana? Itu Ya heuh nu tadi. Iya. Nih. Aku urang yuk. Sabelah gitu. Urang mah hantu tadi. Besoknya udah. Yang ngeletus dari. Oh, iya atuh. Bantu diciwahin ya. Ini kasih. Ada yang pengen orang. Mak ini ngaceng gelang lobaan dina pedang ngasaan. Urang mah tara biasanya jeung. Mun ieu mah bener-bener urang mah tadi. Padahal urang mun situ-situ udah nyiapin gitu yang Oh, ngeletisnya. Mun baheula mah cenah piring kotor. Heeh. Nggak kumaha heula. Iya we. Aing nyebut henteu satu cik urang padahal. Urang mah tadi keur di dia, cek geura mah si dia tangtang asa. Yo atah keneh tang urang teh dia kagenkeun deui. Kunaon deui teh dieukeun model kitu. Yang pada kasih kuncina itu. Jadi eta dampingkeun. Nah, gua dudukan mana? Dudukan aja. Udah mah keburu mentok roda. Dudukan kan sambung. Disambung naplok aya. Gua tinggal ngelas. Yang dudukan itu. Oh, kagen nyahoan eta. Ini si kulit lumayan nih. Anu gede naplok. Nu gede nu kamari, nu kini jok. Aya naplok di sini. Mana aya ketelahna? Kan nama 20. Arek damping bari jeung dikiakan. Baheula. Saya udah dimakan ke Pak mah. Yang baru datang. Minum ya, Pak. Tapi si eta mah. Yuk, lain ambil ulahannya cuman amat teh sih yang baru. Itu masih satu itu ada. Tahu cekatek masalah kayak kudang ieu. Itu. Dari ada jago tanur. Dari ada jago tanur. Juru itu hendak pentang yang bari ngada dago tanur. Itu are. Mana? Bener ya. Dan itu mah mali kurang garuda ieu kare ieu. Itu ngomong Mana? itu tuh. Mau semua tuh mas. Oh. Oh, itu nyerang kare. Oh, ngomong itu lah. Oh, kamar tuh. Aduh, saya kare pun terus tadi banyak. Kayak dong salamnya. Oh, Jadi ngeletis ya. Geura di pura pakai cawe sambal. Teh pucuk salam dia. Pulang ulah di kecengan. Naon? Pulang. Luas nih. Orang kaya nu aya daun salaman kieu kan. Lagi picu nih. Da pucukna mah enak di buruan boga. Hari ya kita di ngalang cing di mana sana ember cing. Kurang mah enak. Ya aco di naik mah pucuk daun. Da alus tama alus tama. Katanya udah pucuk daun nangka sakeupeuh. Ih, pucuk daun apa hariana da cenah ge ngeunah. Cenah. Kan urang mah teu bawa kieu nu kararitu. Urang mah bangsa. Pucuk kopi cenah nya. Lah, mundur. Hah? Oh, batur. Lah, pahit paham. Ih, panjang sambel ya. Kalau daun gandul ya. Ari urang mah bangsa lalap mah beuki ngan bangsa antanan, Surawung teu beuki. Bangsa nu kararitu mah. Bangsa naon? Batur mah ejleng teu urang teu beuki. Teu ejleng mah. Ngambeuh tina lauk ge urang mah. Anu teu pisan mah heun do. Mah eta pisan. Lamun tina kotakna cenah ge naon. Kotak bedang kana pare. Cenah. Kotakan. Reuneuh mah kudu bau suka apa kok. Eh urang mah nu kararitu mah teu beuki. Eh daun gedang sih jeung jamu mah da beuki. Gitu teh. Tuh, maro belut. Orang Belut. Ya belut memang mana dua pedang itu mah. Dar langkasa. Lain langkasa ini teh. Kuat belum? Juana nanong ya. Awas tuh. Orai. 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 Nah, orai mah kudu kapanggih. Cara gancang. Da acan deui ka. Kayak di Garut jauh. Jauh. Tah. Apa sukuna jika rada ngangkat tuh teh. Dia mah orang mah loba orang gitu. Siapa yang sama teh? Tah, gitu. Si Bila keur babut jadi teh aya orang sagede gagang parah. Urang cenah mah orang. Loba da ngacir anyar tapi nggak orang ngasih mah ini teh babut. Urang taneuh da ka geuningan biasa ku manehna. Naon we babut na kotakna. Tuh, si terus dia lubar, mang ngalugas tuh dong, ini nah. Nah, lamun orai masak kalam kitu meureun. Ada meureun beuntak. Bogo lele. Hah? Lele. Lele. Nah, itu ngarti di mana? Harus papalijan hujan. Kalau kan. Ini gede. Iya. Keluarin jempol. Dua bulan. Lumayan nih. Hari urang kamari mah ya, oh kamari mah hujan sore, urang hujan sore. Ya. Kebeneran gue. Kebeneran tas naon? Bicara jaban. Oh. Hujannya. Enggak ada malam iya. Halus cuacanya malam Selasa. Untuk ulah jaban. Di sawah dia pokoknya ke di mudah-mudahan sih kalau panas tarik geuning kali. Panas tarik oh. Hayang loba cenah nu hadirah. Kadengena teh geus gludug-gludug ditah cekeng batu. Uring teh. Ah, tungtung mah kurma dihakan nya beuleumna hatana beak. Ngan peda kan teh kurang. Murah banget. Obat teuing udah. Atau teh teu mana sih teh. Lagi gebrakan. Ah, bisi hayang gitu. Beak bisi madang teh nya. Dua kali ini subuh betulnya. Tinggal ngopi. Urang bedah ancin ya sasete. Ancin. Tapi pang-panari nanya. Tadi wa nyebut cenah ngaliwat berat-berat nya. Ada sing moera pieu tah. Kan anu kan kurang tengah aja teh kana caikeun teh bisi coplok. Sok kabawa. Bisi ieu anakna. Aleung atuh mantuan nampingan ge di dinya aya meunang lele. Urang ka kamar edah saha kamari teh aya saya. Urang keur ngoprek-ngoprek eta. Ieu we banyaran eta kan luhur kan. Bae kitu ieu dia di sana. Silakan. Meureun. Aja di leungeun teh kadien mah teu kieu we. Ku batur rapi. Batur ge nurutan. Gitu. Jangan. Tapi apa sih Jawa? Ada usah ini tuh. Udah ngarain teh masih kan ateng. Pasti dah. Itu mata burung masuk belut. Kemana? Beranca. Aya ada. Iya. Sok mana mah juga? Oh, bagus. Lima. Kan di bawah tara anu buruk na kuah. Oh, bareto. Kenapa lauk buruk mangkus teh nangis.